Irmun alaihi jirayatul mutafakihah. Eta lain. Irmun alaihi jirayatul mutafakihah illa bi'ilmin nafi'in mutasaggolan. Berikan dihirmun alaihi jirayatul mutafakihah illa bi'ilmin nafi'i mutasaggolan. Baca sarang Nabi Hirmun illa Bismillahirrahmanirrahim. Hirmun eta haram Hirmun bikasil hay wa sukun roy lugatan bi wa khabar muqaddamati. Hirmun eta haram Hirmun eta haram alaihi ka jalma atau ka imruun tuh enak kan dulu jalma imruun teh jalma alaihi ka imruun jirayatul mutafakihah ari penghasilan wakaf jang jalma anu nyuprih ngarti. Jirayatul mutafakihah ari penghasilan wakaf jang jalma anu nyuprih ngarti. Panjangnya ari penghasilan wakaf jang jalma anu nyuprih ngarti illa kajaba bi ilmin nafiin kana ilmu anu manfaat. Bi ilmin nafiin kajaba kana ilmu anu manfaat mutasyagilan eta sibuk itu jalma. Mutasyagilan eta sibuk jalma. Balikan deui irmun eta teh haram alaihi ka jalma jirayatul mutafakihah ari penghasilan wakaf jalma anu nyuprih ngarti illa bi ilmin nafiin kajaba ku ilmu anu manfaat mutasyagilan eta sibuk itu jalma eta sibuk itu. Baca sareng Hirmun eta haram alaihi ka ari jirayatul mutafakihah ari penghasilan wakaf jalma anu nyuprih ngarti illa bi ilmin nafiin kajaba ku ilmu anu manfaat mutasyagolan eta sibuk yang jalma. Loga satarabasna haram jalma anu neangan ilmu lain karena Allah atau ngaji lain karena Allah. Haram hukumna nyokot karena penghasilan wakaf nu dicawiskeun jang jalma anu keur ngaji. Kajaba manehna teh neangan ilmu anu manfaat illa in kana mutasaggilan bi ilmin nafiin kajaba manehna teh neangan ilmu anu manfaat sibukna neangan ilmu anu manfaat. Sarahna Bismillahirrahmanirrahim yakni ngamaksud musannif annahu kana saestuna kalakuan sareng tingkah annahu kana saestuna kalakuan sareng tingkah yahrumu haram alaman ka jalma yahrumu eta haram alaman ka jalma khabar annahu
Yahrumu eta haram alaman kajalma yaksudu anu ngamaksud itu man. Yaksudu anu ngamaksud itu man bita'allumihi ku ngajina itu man. Bita'allumihi ku ngajina itu man. Ghairu wajhillahi kana lain ridona Gusti Allah. Ghairu wajhillahi kana lain ridona Gusti Allah. Naon haramna? Pail tina yahrumu. Naon? Ayyahuda yen nyokot itu man yaksudu. Naon ayyahuda yen nyokot itu man minal jirayati. Minal jirayati tina pirang-pirang buruh atau penghasilan wakaf. Minal jirayati tina pirang-pirang penghasilan wakaf ayil golati tegesna penghasilan wakaf. Ayil golati tegesna penghasilan wakaf al muayyanati anu dicawiskeun, anu ditangtukeun. Al muayyanati anu ditangtukeun alal mutafaqihina. Alal mutafaqihina kajalma anu nyuprih ngarti kabeh. Jalma anu neangan ilmu fikih, jalma anu ngarti ilmu fikih gitu. Kabeh sebab jalma mudakar salim. Heup heula koma. Geus dijelaskeun kamari bahwa kumaha ancaman lamun ngaji lain karena Gusti Allah, ngaji lain karena akhirat. Ancaman di akhirat nang geus. Ancaman di dunia nang geus. Dijelasun kamari. Di dunia nang bakal hina moal matak menang kemuliaan, padahal niatna yang menang mulia. Hina. Lain kalah menang ilmu, justru kalah jadi jalma anu ngareneng jeung sendal cenah kamari nana domanya. Jalma ngareneng jeung jeung sedang ngereng naon jeung sedang teh. Berarti itu dihargaan. Di akhirat komo siksana perih kaji dalam zaman neangan ilmu lain karena Gusti di akhirat geuning kumaha digebruskeun ka neraka bari beuteung teh keluar naon? Keluar pujit muter tuluy eta jiga naon jika anu keur ngagiling sisikian siki digiling eta geus dijelaskeun ancaman tah ayeuna mah pandangan fikihna lamun aya wakaf mulai naon cenah wakaf contohlah sawah tah ieu penghasilan tina sawah bikeun ka santri-santri nu keur ngaji keur mempelajari ilmu fikih mempelajari ilmu-ilmu agama. Tak iya ku Mang Jaya teh ku kami diwakafkeun ieu naon sawah jang santri nu keur ngaraji. Tah lamun jalma nu ngajina lain karena Allah. Ngerti? Ngaji lah, tapi kan dibeuteun juga kamari geuning ngajina karena hayang pangkat, ngajina karena hayang harta, ngajina pada hayang gratis, maka manehna teh haram ayyahuda minal jirayah, teu meunang nyokot. Temenang yokot santri anu ngajina lain karena Allah atau ajengan anu ngajina lain karena Allah aram hukumna nyokop tina penghasilan eta wakaf. Yahrumu ayyahuda minal jirayati ayul golati al muayyanati. Geus dicawiskeun eta teh jang anu ngaji. Sanajan teu disebut karena Allah henteu da anu bisa ngadeteksi karena Allah jeung henteu mah hate sorangan jeung Allahnya. Bisa orang muntun. Saya sih mah karena Allah sih lain. Kudu sadar diri sendiri. Kudu sadar. Lamun urang ngaji lain karena Allah, lamun urang ngawuruk lain karena Allah, haram hukumna nyokot buruhan atau nyokot penghasilan wakaf nu dicawiskeun jang nu ngaji, jang ajengan, jang santri. Haram hukumna teu beunang. Ngerti? Irmun alaihi dirayatul mutafaqihah haram nyokot karena buruhan penghasilan. Pun demikian zakat kan sahur ulama mutaakhirin
Disebutkan bahwa zakat itu diantarana menang disabikeun ka fisabilillahnya. Fisabilillah teh ceuk ulama mutaakhirin mah nu kalau asupkeun kana santri. Ajengan. Fisabilillah di jalan Allah. Ala sabilul khair ajama anu jin kahadean di jalan Allah termasuk nu keur ngaji. Ajengana santrina cek ulama mutaakhirin menang narima zakat. Menang cek fikih mah menang narima zakat. Tapi dengan catatan maca deui diri urang sorangan. Lamun urang ngajina lain karena Allah, jawab ku urang jawabna ieu teu bisa dijawab ku batur. Lamun urang ngawurukna lain karena Allah, haram hukumna nyokot zakat eta. Narima zakat eta teu meunang. Dibaca orang ngaji karena Allah lain. Orang ngawuruk karena Allah lain. Haram hukumna. Tak iya yo, dahar gratis yang santri mu orang lain karena Allah mah haram nyokot eta. Wa yahrumu jeung haram tuluy. Wa yahrumu jeung haram aidon deui. Wa yahrumu jeung haram aidon deui alal mutawalli ka jalma anu ngurus pemerintah atau sawe lah nu ngurus UPZ mun di desa mah. Ngerti? Baznas, ngertina? Baznas baheula mah bajis badan amjis baheula mah. Zakat infak sedekah. Bajis badan amal zakat bukan infak sedekah mun salah baheula mah aya nama UPZ mun di desa mun di kabupaten Baznas atau sawe lah nu nguruskeun nu itu lidali kakarna itu qasada bi ta'limihi ghairu wajhallah naon iltauhu mikeuna kaitu man naon iltauhu mikeun kaitu man yo sajaba urang haram narimakna katanya lamun urang niat ngaji lain karena Allah haram narima zakat haram narima naon buruhan atau penghasilan tina wakaf pun demikian jalma nu nguruskeun kana eta naon kana eta wakaf atawa nguruskeun kana eta zakat haram mere kanu salianti ka jalma nu neangan ilmu atau jalma nu ngaji lain karena Gusti haram. Makanya harus mah tanya heula. Kanjengan nampi zakat uyos. Jujur jujur gowe eta mah tanggung jawab manehna nya, tanggung jawab eka jawab bener atau henteu atau jujur atau henteu nama. Mangga obat teh mainna rumasak karena Allah, bikeun zakat. Jakantri bulan Pak. Bias nampi zakat mohon terima. Bias nampi zakat ulah dan rumasa diri lain karena Gusti Allah si rumasa haram lamun neangan ilmu lain karena Allah haram nerima zakatna. Ngerti? Haram nerima penghasilan tina wakaf. Kulan atuh kumaha lamun hayang menang eta nerima zakat cenah abi teh butuh watahilu jawab ta. Watahilu jeung halal. Jeung halal itu jiroyat. Aya jiroyat? Watahilu jeung halal itu jiroyat liman pikeun jalma yastaqilu anu katungkul itu siman yastaqilu anu katungkul itu siman bil ilmi ku ilmu annafi anu manfaat anafi anu manfaat peta anafi. Jadi jalma anu sibuk, anu keyeng, anu tekun mempelajari ilmu nafi maka halal boleh narima menang nyokot kana eta penghasilan wakaf santri atau ajengan anu sibuk, anu katungkul mempelajari ilmu manfaat hukumna boleh menerima tina hasil wakaf jeung hasil zakat. Paham? Wata ilmu. Jadi nu bisa maca diri lah. Urang teh ye keur neangan ilmu manfaat atau karena dunia ieu yang ngajina teh.
Urang teh santri karena Allah atau karena hayang menang pangkat ya. Ngawuruk teh karena Allah atau karena hayang dunia. Tah maca diri. Lamun karena dunia haram. Mau penghasilan tina wakaf, mau nampat tina zakat haram. Lamun karena Allah maka beunang. Aku maha menteuna. Ari ilmu manfaat teh kumaha menteuna? Wa huwa jeung ari itu ilmu nafi. Aya. Wa huwa jeung ari itu ilmu nafi ma eta perkara yuridu anu ngama yazidu yuridu. Ya. Zaidnya yazidu anu nambahan itu mah yuzidu anu nambahan itu ma fi haufika dina sieunna anjeun minallahi ti Gusti Allah minallahi ti Gusti Allah. Jadi ilmu nafa teh hiji lamun urang ku ngajina beuki deukeut ka Allah beuki sieun ka Allah berarti eta ilmu nafi. Ibadahna beuki tekun ku ngaji teh beuki ngarti beuki deukeut jeung Allah beuki sieun karena siksaan Allah. Aduh ieu nambahan tak karasa kan ilmu nafi. Jo anu mere zakat meunang kita narima. Jo anu mere hasil wakaf meunang. Berarti lamun jelema ku ngajina kalaka beuki ngaduel ibadah subuh beuki kaberangan. Eta pertanyaan besar. Ikhlas teu tah? Ngerti? Ilmuna pinter berjamaah tara upama. Kalaka beuki jauh ka Allah teh pertanyaan ikhlas teu tah? Hiji penteuna hiji naon ilmu jalma anu ikhlas teh yazidu fi khaufika minallah. Dua wa fi tabsirika jeung tina waspada na anjeun jeung dina waspada na anjeun bi uyubin nafsika ku pirang-pirang kacacadan diri anjeun. Nomor kedua ilmu nafi teh bisa tambah-tambah urang nyaho kana cacad kana ruksakna diri sorangan. Lain nempo ruksak batur sok aya jadinya gajah semut di seberang lautan tampak jelas, gajah di hareupeun panon tidak kelihatan. Waduh eta pirang wah hareupeun panon teu katempo. Betul ditincak ku gajah. Eta maksudna mah peribahasa eta naon? Jelema aya nempo kasalan batur leutik di kaciri, aya kasalan sorangan. Teu kanyahoan, teu kadeteksi. Ta jalma nu boga ilmu nafi mah katempo diri teh salah, diri teh kurang. Kurang teh loba kasalahan, loba kakurang. Eta berarti ilmu nafi. Beuki tambah-tambah diri apa kekurangan diri itu ilmu nafi. Deui, tilu. Wa yuqallilu jeung nyaeutikeun itu ma. Wa yuqallilu jeung nyaeutikeun itu ma min rugbatika. Kali alfiah aya rogibaan aya rogiba fi. Mun rogibaan mah benduk keuheuh benci. Mun rogiba fi marasab min rugbatika tina resepna anjeun. Min rugbatika tina resepna anjeun pi dunia di dunia. Wa yazidu jeung nambah-nambah itu emak. Wa yuzidu jeung nambahan itu emak fi rugbatika tina resepna anjeun fil akhirati di akhirat. Fi rugbatika dina resepna anjeun fil akhirati di akhirat. Ilmu nafi teh nomor sabaraha teh? Tilu. Matak nyaeutikeun diri resep dunia, beuki saeutik dunia teh beuki teu resep urang mah. Kade lain geus disebatkeun baheula. Resep teh lain berarti ulah ngamiliki, ngerti? Urang mah dunia teh yang naon lah. Resep dunia teh urang mah resep keneh kana akhirat. Talamun nambah-nambah kitu berarti ilmu nafi.
Wa yubtihu jeung mukakeun itu ma. Wa yubtihu jeung mukakeun itu ma basyirotaka kana paningali ati anjeun. Basyirotaka kana paningali ati anjeun. Basyirotaka kana paningali ati anjeun bi afati a'malika. Biafati amalika kana bahaya na pirang-pirang amal anjeun. Kana bahaya na pirang-pirang amal anjeun. Biafati amalika kana bahaya na pirang-pirang ati anjeun. Nomor sabarata? Basa terusna we lah. Ilmu nafi teh nyaeta ku ayana eta ilmu urang beuki jelas, beuki tampak, beuki kajero. Kumaha bahayana pagawean urang hatta tahtarija sehingga waspada anjeun ngaraksa anjeun minha tina itu apa tapi bahaya mun begawe ieu bakal bahaya min begawe itu bakal picilakaeun katingali tah zaman boga ilmu manfaat mah ngerti katingali oh ieu bahaya cilaka mun urang begawe kieu ya katingali sehingga diri diwaspada ulah teu meunang bisi picilakaeun ngarti sabab boga ilmu mah nafi jadi boga ilmu nafi mah kagunaan loba tah hiji tambah tamasieun ka Allah 2 kaciri kaaiban diri teh 3 bakal tertresna sebeki saeutik resep dunia 4 nambah hayang diri dina meunang ganjaran akhirat 5 katempo bahaya kumaha balukar tina amal urang genap wa yutalli'u jeung nempopkeun itu maka ka anjeun wa yutalli'u jeung nempopkeun itu maka ka anjeun ala maka yidis saytani ala maka yidis saytani kana rekayasa setan rekayasa para setan kaciri setan teh keur naon keur nyieun tipu daya teh kaciri tipu daya setan karasa ieu urang keur digoda ku setan ya tunuh ya karasa mun boga ilmu nafi bakal karasa ieu teh tipu daya setan kaciri wa yutaliu wa gururi jeung tipuanana itu setan wa imati setan ya karasa lamun boga ilmu nafi titik tasa gede jebuk aya titik nanti jadi intina naon jalma anu neangan ilmu jalma anu ngawuruk kana ilmu lain karena Allah bagani jalma anu ngaji lain karena Gusti Allah maka haram nampa penghasilan dina wakaf begitu pula zakat ngerti haram kajaba boga ilmu anu teu katungku atawa sibuk atawa tekun neangan ilmu anu manfaat maka bisa narimana menang narima eta hasil wakaf menang narima kana eta zakat apa ilmu manfaat jeung teu ku diri punten diri lamun aya rumus-rumus nu bieu hiji tambah-tambah sieun ka Allah 2 kaciri kaaiban diri 3 beuki resep ka dunia 4 beuki resep kana migawe amal akhirat 5 kebuka katempo karena kacacadan amal karena bahayana amal bisa kaciri kumati pudaya setan tak eta ilmu nafi mun bisa nepi kadinya syukur kabeh minimal salah sahijina maka eta teh naon berarti ilmu nafi boleh menerima zakat dari batu mah teu apaleun maka sing rumasawe diri urang teh ngaji teh ngawuruk teh milarian ilmu teh santri teh karena Allah atau karena dunia penteuna nu bisa meunteun lain batur kajaba paham karena niatan nu ngaji teh almarhum lah tradisi mitologi udama hiji niat karena Allah kan itu ari niatan ngaseurna 4 perkawis hiji niat karena Allah sing niat karena Allah sama bahayana loba geuning di dunia di akhirat di pandangan fikih dan pandangan zakat loba bahayana lamun niat lamun ngajina niatna lain karena Allah innamal a'malu
binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wa rubbama naktafi bihada wa nafa'ana Allahu bi ulumihi naf'an barakana wan nasi ajmain. Wallahu a'lam bishawab. Rabbin fa'ana bima alamtana, Rabbi alimna, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina, tawassalna bita'alumi, tawassalna bita'limi, antarzuqanal wasi'a wa antarzuqanal amana. Subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.